Rarangken harap, kata penghubung atau imbuhan yang berada di depan. Hidup nyaho naon ari rarangken, nya rarangken teh engang nu disambungkeun jeung salah sahiji kecap nepi ka hartina jadi robah. Dina bahasa Indonesia disebutna imbuhan. Merenehkeun rarangken bisa dihareup nyesel di tengah atawa ditukangeun hiji kecap. Kecap nu geus dirarangkenan disebutna rundayan. Ta ayeuna urang diajar tilu rarangken hareup. Kamu tahu apa itu rarangken? Ya, rarangken itu suku kata yang disambungkan dengan salah satu kata yang artinya menjadi berubah. Dalam bahasa Indonesia disebutnya imbuhan. Menempatkan imbuhan bisa di depan, nyesel atau nyelit ya di tengah-tengah atau di belakang satu kata. Kata yang sudah diberi imbuhan disebutnya rundayan. Nah, sekarang kita belajar 3 rarangken, 3 imbuhan di depan. Yang pertama ada rarangken hareup di, kemudian 2 itu ka, 3 ti. Baik. Kita yang pertama dulu. Titenan 3 kalimat di handap. Perhatikan 3 kalimat di bawah. Hiji, galih indit ka masjid di sarung berem. Lihat di sini rarangken hareup di, kata yang diimbukan awalan di itu yang mana? Yang dicetak miring ini, di sarung. Artinya galih pergi ke masjid memakai sarung merah. 2. Asi dipuji ku guruna, pedah ngawihna alus. Nah, rarangkennya dipuji. Rarangken di, kecapna puji. Bapak angkat ka uleman diraksukan batik. Ya, ini katanya ya. Atau yang disebut tadi apa? Rundayan. Ya, ini rundayan. Ya, suku kata atau kata yang sudah diimbuhan dinamakan rundayan. Ini rundayan, ini rundayan, ini rundayan. Baik. Paham ya, kalau dalam bahasa Indonesia itu awalan di gitu ya, beradanya di depan. Kecap-kecap nu didengdekeun dina kalimah di luhur teh geus make rarangken hareup di. Kecap di sarung dipuji jeung diraksukan asalna tina kecap sarung. Puji jeung raksukan artinya kata dasarnya ya, sebelum mendapatkan rarangken, sebelum mendapatkan imbuhan itu kata dasarnya sarung. Kemudian puji, kemudian raksukan. Kecap nu make rarangken hareup di nuduhkeun pagawean, ngarah leuwih eces tengetan tabel di handap. Kata yang memakai imbuhan di depannya di menunjukkan pagawean atau pekerjaan. Jadi itu dia nanti masuknya ke kalimat aktif, jadi melakukan pekerjaan. Nah, supaya lebih jelas perhatikan tabel di bawah. Nah, di sini ada tabel. Sarung, kecap sarung, kata sarung, rarangken imbuhannya di, rundayannya menjadi di sarung. Artinya memakai sarung atau memakai sarung. Di sarung artinya memakai sarung. Dalam bahasa Sundanya make sarung. Puji, rarangken di, rundayannya dipuji. Artinya menang pujian atau aya nu muji. Jadi mendapatkan pujian atau ada yang memuji. Raksukan, rarangken di, rundayannya dirasukan, artinya memakai raksukan atau memakai baju. Ajar, diajar,
tareka pikeun neangan ilmu atau pangabisa. Diajar maksudnya berusaha supaya mencari ilmu dan kemampuan. Perhatikan ya, di sini rarangkennya dengan kecapnya itu disambung, digabung ini ya. Tidak ada spasi di sini. Nu dua rarangken harap ka. Imbuhan yang di depan ka. Tadi kan di, sekarang ka. Titenan tilu kalimat dihandap. Ges kapanggih buku teh acan. Kapanggih. Ini apa namanya tadi? Rundayannya. Rarangkennya ka. Rarangkena ka. Kemudian kapuji. Maneh mah hayang kapuji pedah boga baju anyar. Tilu galih lempang di sisi dasieun kadupak ku motor. Rundayan kadupak. Galih jalan di sisi atau di tepi, takut kesenggol motor. Kecap-kecap nu didengdeken dina kalimat di luhur teh geus make rarangken harep ka kecap kapanggih kapuji jeung kadupak asana tina kecap panggih puji jeung dupak. Kecap nu make rarangken harep ka nuduhkeun pagawean atawa kaayaan ngarah leuwih eces tengetan tabel di handap. Jadi kata-kata yang dimiringkan di atas memakai rarangken harep ka. Yang kata dasarnya itu tadi panggih, puji, dupak. Artinya apa? Menunjukkan pagawean pekerjaan atau keayaan. Pekerjaan atau keadaan. Maksudnya pekerjaan itu dianya, subjeknya itu melakukan pekerjaan. Jadi aktif. Nah, supaya lebih jelas kita lihat tabel di bawah. Panggih, rarangken ka, rundayannya kapanggih, artinya benang di teangan. Kapanggih. Ketemu atau menemukan. Artinya dapat dicari ya. Puji, kapuji, menang pujian atau aya nu muji. Dupak, kadupak, teu kahaja aya nu ngadupak, tidak sengaja ada yang ngadupak. Jadi ada yang nyenggol. Beli, kabeli, aya kamampu pikeun meuli. Jadi ada kemampuan untuk membeli. Sedih, kasedih, kaayaan nu matak sedih. Jadi ada sesuatu yang menyebabkan sedih. Yang ketiga, rarangken harap ti. Nah, ini imbuhan ti di depan juga ya. Tadi juga sama, kaknya disambung penulisannya. Hiji, kade ulah tibalik make baju teh. Sirahna tidagor kana panto. Aya mobil tiguling lebah tanjakan. Nah, ini rarangken ti jeung kecap sehingga ini disebut apa tadi? Rundayan ya. Rundayannya tibalik, tidagor, tiguling. Kecap-kecap nu didendeken dina kalimat di luhur teh geus make rarangken harap ti. Kecap tibalik, tidagor jeung tiguling asalna tina kecap balik, dagor jeung guling. Kecap nu make rarangken harap ti nuduhkeun pagawean nu teu sengaja dihaja. Ngarah leuwih eces tengetan tabel di handap. Jadi yang memakai imbuhan ti, rarangken ti ini artinya menunjukkan pekerjaan yang tidak disengaja. Kalau bahasa Indonesianya terbalik. Kemudian ini apa? Terjedot, terguling. Kalau dalam bahasa Indonesia awalan ter itu artinya tidak sengaja, sama juga di bahasa Sunda. Ya, rarangkennya ti artinya tidak disengaja. Apakah dia sengaja
kejedot pintu? Enggak. Apakah dia sengaja terguling? Mobilnya apakah dia sengaja terguling? Tidak ya. Jadi kararangken ti artina ini teu dihaja atau tidak sengaja. Balik ti balik artina pahili upamana kuduna di luhur jadi di handap. Pahili. Naon teh pahili? Pahili tertukar. Kemudian dagor, ti dagor sirah diadu jeung nu teuas. Kemudian guling, ti guling, telem, ti telem, selap, ti selap. Ti selap asup kana lolongkrang nepi ka hese bijil. Artinya masuk ke terowongan sampai susah keluar ya, ti selap. Keselip, tidak sengaja. Oke. Rea pisan kecap nu make rarangken harap di ka jeung ti teh. Tapi aya nu kudu di titenan ku hidup. Baik, banyak ya yang memakai kata yang memakai rarangken harap di ka jeung ti. Tapi perhatikan juga di bawah ini. Teu kabeh kecap nu engang mimitina di geus jadi rundayan. Maksudnya tidak semua kata yang mendapatkan suku kata yang diawali di menjadi rundayan. Contohnya dikir, diuk, dinas. Apa ini? Etama disebutna kecap asal. Nah ya, artinya kata dasar. Dikir, diuk, du ini kata dasar. Jadi nggak semua awalan atau imbuhan di ini yang di depan dia masuk ke rundayan. Yang kedua, teu kabeh kecap nu engang mimitana kas ka geus jadi rundayan. Contohnya kado, kamera, kapas. Ini kata dasar ya. Atau kecap asal, ini bukan rundayan. Teu kabeh kecap nu engang mimitina ti geus jadi rundayan. Contohnya tilu, tilem, tinyuh. Eta ke disebut kecap asal. Paham ya? Jadi tidak semua yang diawali dengan di, kati itu rundayan atau kata kecap yang sudah mendapatkan rarangken. Opat, lian ti jadi rarangken di kajeng ti bisa jadi kecap pangantet deui. Jadi artinya selain jadi rarangken atau selain jadi imbuhan di depan, di ka ti bisa jadi kata pangantet. Artinya kata sambung. Kecap pangantet itu kata sambung. Menulisnya harus dipisah. Contoh di pasar. Ka pasar, ti pasar ini dipisah. Ini namanya pangantet. Nanti kita belajar ini. Engke hidup bakal diajar ngeunaan kecap pangantet mah. Nanti kalian akan belajar tentang pangantet. Nah, pangantet supaya lebih tahu ya. Dasarnya dulu, pangantet itu kata sambung. Nah, kata sambung itu menunjukkan tempat biasanya nih di. Penulisan di dengan tempat itu dipisah. Di pasar, ka pasar. Jadi di ada spasinya, ada dipisah. Baik, sampai di sini paham? Nah, latihannya. Tayangan 5 kecap nu make rarangken di ka jeung ti tina bacaan piwuruk dina pupujian. Jadi nanti kalian cari 5 kata yang memakai rarangken di ka ti dari bacaan piwuruk dina pupujian. Kamu mencari kata yang berimbuhan di kati di pupujian yang kemarin sudah kalian pelajari di sini ya. Cari yang berimbuhan di depan itu ka, di, ti ya. Cari 5. Kemudian 2, tengatan gambar di handap tuluy iseuan ku kecap nu merenah. Ti tajong, di kuramas, diajar atau ti tilem. Artinya apa? Artinya ya gambar yang di atasnya itu dilihat, kemudian tulis kata yang tepat sesuai dengan gambar. Nah, ini ada 4 kata ya. 1, 2, 3, 4. Ini rundayan ini ya. Karena sudah mendapatkan rangkaian. Nah, di sini gambarnya yang sesuai dengan gambarnya yang mana? Misalnya
Titajong itu gambar yang mana ya? Ini atau ini atau ini atau ini? Nah, tulis di bawahnya. Salah satu. Kemudian di Kuramas yang mana? Ya. Oke, berarti tugasnya 2 nomor saja. Sekian, apabila ada yang kurang paham silakan bertanya.